Disagi dengan netan incak bulan suci Ramadan, Satuan Lalu Lintas Polres Tebes Bandung ngokolakan pangladen SIM keliling kalawan jejer ngabuburit. Lianti nyayagakan pangladen perpanjang SIM dina bulan suci Ramadan. Masyarakat boga karep mengurus perpanjang SIM dibagi takjil kerbuka puasa ti petugas. Aya nu beda ti sasari dina prak-prakan nyieun SIM keliling anu dikokolakeun ku Satlantas Polres Tabes Bandung dina bulan suci Ramadan kiwari. Lianti waktu pangladen anu dipitembeyan ti saprak jam 4 pasusore tepi ka jam 7 peuting teh, masyarakat anu boga karep ngurus perpanjang SIM oge dibagiakeun kalawan istimewa ku petugas Satlantas Polres Tabes Bandung. Pangna kitu, eta warga dibere dahareun pikeun buka puasa atau tajil bari ngadago waktu buka puasa atau ngabuburit kalawan gratis. Kagiatan pangladen SIM keliling mapak bulan puasa teh ngahaja dikokolakeun ku Satlantas Polres Tabes Bandung pikeun mere pangladen anu gembleng utamana dina bulan Ramadan bari ngadago waktu buka puasa atau bari ngabuburit. Rerancangna eta kagiatan SIM keliling ngabuburit teh bakal disorang tilu kali jero saminggu di sawatara tempat di sakuliah kota Bandung. Gimana sekaligus memberikan pelayanan kepada masyarakat, selain juga membagi takjil ya, takjil kepada warga yang membutuhkan, kemudian juga kepada nanti pemohon SIM, kebetulan itu juga dijadikan satu, jadi pemohon SIM juga, SIM keliling di sini kita juga memberikan takjil. Eta kegiatan SIM keliling ngabuburit teh dibagiakeun kalawan hade ku masyarakat. Warga nu bakal nyarieun SIM oge rempeg tepi ka ngaleuwihan kuota anu disayagakeun. Lianti waktu pangladena nambahan, eta kegiatan teh dijadikeun tempat ngabuburit warga bari ngadon azan maghrib. Sokomo petugas nyayagakeun kadaharan keur buka puasa kalawan gratis. Satlantas Polres Tabes oge ngageuing warga kota Bandung anu seja ngungurus SIM sangkan ngamanfaatkeun eta kasempetan lantaran kuota anu disayagakeun di watesanan nyaeta 100 pemohon jero sapoe tur taya pasaratan khusus. Juana Kurniawan, Bandung TV.